ibu ulah wara garumelis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati diwuwuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajajet dina angan nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gagang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejak husuk nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Guar munggaran nuklar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pamaget istri nulat nyonto kangjeng Nabi sunuk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi supaya anu ti heula munggaran pakait ati sejak silih pikaheman sang badan titik diri demugi kauntun tipung laksana paneja ati supaya anu ti heula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawisna ngahiji sagagang kembang kaheman sareng deui kembang kadeudeut ingkang rayi anu seja ngambah sagara ngarumah tangga neleuman leuwih ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah amin ya robbal kermah dina waktu penting diberi bahasa Sunda seperti gitu katempo harayang HS para asatidah kori-koriah mubaligo tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI bapak kiai miwah santri hormatin simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lembur ibu kades kadus RW RT BPD lebih tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT anu hormakeun simpul ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan ieu teh judulna teh pangaosan tah sabenerna ieu pangaosan hayang naon apaan ibu teh lamun dahar pasti we keur lapar lamun sare pasti keur tunuh tah ari ieu pangaosan keur naon ceuk biwir hayang neangan ilmu oreh hate sorangan ceuk hate mah hayang lalajo urang lamun ceuk ibu pangaosan teh hayang meunang ilmu simkuring yakin 1000% di dieu teh aya Pak Ustad aya kiai aya ajengan tinang tugas bisa ngelmuan ibu kuring deuk nanya ibu aing ngomongkeun batur dosa geus apal ibu popolotot ka salaki dosa geus nyahoeun ibu ari pedit ka batur dosa geuleuh ka batur dosa ngomongkeun ka goreng patutan dosa pasea jeung batur dosa tah eta teh ilmu atuna hate eureun-eureun simpulkeun ku ibu teu saban-saban jalma baroga ilmu nyaho kana migawe kana eta ilmu tah nu hese mah lain ilmuna tapi cara migawena buktina ge ibu pan arapal bab tahajud tapi da ditoong tina kicep kieu mah kicep bareuki hees ibu ge arapal bab infak jeung sedekah tapi fakir miskin mah sakabeung osok diantet ibu ge kasalaki teh apa kudu hormat tapi naha duit leutik popolotot lain teu boga ilmu urang teh sebenarnya mah ngan poekeun kumaha cara migawe eta ilmu atuh lamun kitu ilmu teh di mana cicingna hiji ilmu cicing dina jasad
dua ilmu cicing dina hate, tilu ilmu cicing dina rasa, kaopat ilmu cicing dina wujud. Jadi ilmu teh kudu cicing dina jasad, dina hate, dina rasa, dina wujud. Lamun ilmu cicing dina jasad ngaranna dina sirah, eta mah karek ngapalkeun. Apal dalil tapi hampura can kapigawe eta dalil heueuh karek apal. Lamun ilmu karek samet sirah hampura, lamun sok rada babadung naha ateul tanu disangkana ilmu teh keur adukeuneun, padahal ilmu mah keur pigaweun. Haben we ilmu teh debat ai gawe hanteu ger atuh masjid gede eueuh eusi kuloba teuing debat ilmu teh. Dan nu ngaran ilmu mah kudu ragrag kana hate. Lamun ilmu geus ragrag dina hate, semakin jelema luhur ilmu bakal elak ku ilmu eta sorangan. Apal zakat tapi teu zakat, apal sedekah tapi teu sedekah, apal ulah pasea tapi manehna jadi bobotoh tukang pasea. Berarti ilmu karek sama sirahna can nepi kana hate nu sabenerna. Weh. Toproknya da maranehanana begitu. Oleh grasok ilmu dina hate urang. Kitab ribuan kitab pek baca, Quran singkat alar, hadis sing nyaho, sholawat bararaca, ngantanya hate. Lamun hate aya keneh ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, punten pangnuduhkeun kana nagahana saayat, ayat nu mana kudu ngewa hirupna ka sasama dina hirupna. Berarti nu salah lain kitabna, nu salah lain Qur'anna, nu salah lain hadisna, tah kotor si hatena. Mata lamun jelema boga ilmu kotor hate, jadi ilmu bakal dipake nuding batur, ngahina batur, ngaledek batur. Tapi lamun jelema boga ilmu alus hate, bakal dipake tawadohil. Ngaran-ngaran tawado boro-boro kolot, budak leutik ge bakal dihargaan. Budak leutik apal Quran henteu, budak leutik apal hadis henteu, budak leutik osok salat tara. Tapi naha budak leutik pasea jeung budak tetangga 5 menit pakaleng-kaleng. Tah coba tanya ieu nu geus karorot. Quran dibaraca, hadis diaraji, pengajian mineng, salat osok, boro-boro pasea jeung tetangga, boro-boro teu akur jeung dulur. Keuheuh kasalaki hampura saminggu can beres keneh. Padahal Quran dibuka, hadis diaji. Kunaon ai budak teu apal Quran teu apal hadis tapi lamun pasea 5 menit pakaleng-kaleng yuladu alal fitrah, aya kesucian dina jiwana. Matak nu mahal lain ilmuna, tah nu mahal mah bersih eusi hatena. Cangkang heupeuk cangkang mah. Dan dina ilmu mah nu kudu robah lain cangkang, tah jeroan tina eta cangkang. Ieu mah nu robah teh tiung, baju, ari hate teu ganti-ganti. Rudet tuh gitu teh. Tiung denai, baju denai, HP Oppo, ai kana hutang poho. Daerah ari tiung denai 360, ari baju denai 1.250.000, ai kana hutang poho. Lain hartina urang teu niat mayar, ngan eta melaan gaya. Kamarana gaya. Matak ladang ngaji teh lain tiung anu ganti, lain baju anu ganti. Tah geuwat robah eusi hate, nu goreng ka salaki jadi alus, nu pedit jadi balager, nu sok ewa ka tetangga jadi tara, nu teu akur jeung dulur jadi alakur. Tah kaciri ngajina teh, ieu mah ngaji mineng tapi pasea mineng, eta mah karek ngaji prek. Acan ngaji rim, acan ngaji nis. Sabab ladang ngaji mah hiji kudu ngaji rim na dirina, dua ngaji nis dina rasana. Mata kerag-kerag ilmu teh kana rasa. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Mata lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, gerak tempo pribadina sifatna kumaha memperlakukeun batur. Mun sok kahina nu ngaledek, anu nyaci, anu maki, hampura nu kitu mah nya ge luhur ilmu tapi sok kahina batur, eueuh ilmu nu kudu ngaledek batur. Bener? Bepan ieu. Mata rasa aya jompo teu boga imah asup kana rasa urang, duh kumaha lamun teu boga imah teh nini urang aki urang.
jorojoy jelema nu boga ilmu make rasa euy urang rawe-rawe lantas malang-malang putung urang gotong royong tong wae kana ruti lahu urang udunan sa RW urang nyieun imah keur jompo tah ladang haji lo deui aya miskin hayang sakola udunan kabeh tong gede pirak ada 5.000 perak sabulan sakolakeun budak yatim nepi ka jadi sarjana naik darajatna tina sa RW tah ladang haji teh parang tos ladang haji nepi ka dinya nya ho mata diomongkeun gitu merek kieu mah jigana teh pararedi nu paling wirang jeung nu paling era gedong boga sawah boga duit boga dahar 3 kali kongkorong kabeuli baju gonta ganti eta teh beunghar ngaran beunghar kudu apal kana gawe nu beunghar mah kudu mere lain hayang dibere ieu mah nu beunghar mareunang BLT eta teh ngaranna teh nu beunghar kitu teh kurang hidung teh jelema beunghar mah dititipan ku harta saban-saban jelema dititipan ku harta maka kudu ibadah ku hartana zakat infak sedekah yatim miskin jompo bagian nu beunghar ieu mah nu beunghar meunang BLT kunaon matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar meunang BLT wayahna balik bebeja ka salaki Pak kasiniran mah naha beunghar heueuh kongkorong boga baju gonta ganti dahar 3 kali tapi menang BLT urang pulangkeun ka Bukades sugan we dibikeun ka yatim jeung ka miskin tah eta beunghar nu sabenerna dah nya surak teh eueuh nu aya oge lamun ibu balik di dieu ka salaki tuluy ngomong urang pulangkeun deui cek saha di maneh cek Ustad Nana kumaha cek ibu tong pati didenge Ustad kieu anger teu ngadenge ngankeun bae ka kuring mah teu hayang didenge ngan saban-saban manusia lain hakna tinggal nemuan isuk nyeri beuteung tinggal geblus ka rumah sakit kadahar ku anak bakal baong kadahar ku pamajikan bakal salingkuh kadahar ku diri jadi penyakit apang sakedeung deui puasa nahan lapar jeung dahaga tapi hakikatna jelema puasa tong wani ngasupkeun kadaharan anu lain hak urang matak ieu nana gerhana aya kanu hajat barang peta henteu ngan lamun dibere penuhun lamun kuring menta teu sah Pak nah maka jeung teu sah kuring menta batur mere kade bisi teu ridho katuang ku kuring jadi penyakit ari kitu mah kuring teu menta tapi mere penuhun sateu acana nuhun ngan ari barang bere teh ulah kanu seubeuh kudu kanu lapar iya dina meja seueur tuangeun kunaon diarantep wareg coba ieu bikeun ka ditu beak samenit oge nah panglalapar tah persis jeung BLT nu beunghar meunang dianggap sepele tidak kadar 800.000 tapi 800 keur nu miskin bisa hirup keur sabulan dina bulan Ramadan eta teh kucerawang kieu mah kabeh ge karabut teu ka akarna paduli deui paling oge moal diuleum deui bae da urang mah teu hayang-hayangan sugan jadi ustad jadi cita-cita teu eta mah kumaha pangeran we deuk dijadikeun penceramah mangga deuk henteu ge teu nanaon da Allah nu nyiptakeun Allah nu ngajamin bener urang kieu we urang tanya Bukades boga cita-cita yang jadi kades teu nah atuh jadi kudrat Allah geus kuduna Bukades jadi mata ulah teu disani keur mah kaum ibu balik jadi kades teh tah pecakan ku maneh besok 2 poe mau teu jangar kana hulu jadi kades teh komo ayeuna anggaran loba dipangkas gaji sakitu-kituna pangabutuh rakyat loba jangar mata hayang eureun nya Bukadesnya jadi ulah sok anjruk karena takdir batur Allah mikeun perkara eta teh artina kakuatanana di dieu hayang jadi nana gerhana ulah geus teu kuat mental dahar kurang sare kurang keur udud ge pan diganggu kudu selfie asli tah matak dipikir-pikir hirup patong kabitaan ku batur nikmati anu geus ku Allah dibikeun ka awak urang bener
tuker atau bu kades jadi ustadah, abdi jadi kades, mau teu ngaco duanana. Lamun kuring jadi kades, aing mah mau teu pilihan, nu nyoblos ka urang, edeuk dibere BLT, nu teu nyoblos mah antep we. Atuh bu kades, lamun isukna dicadar, gamis kangsar, jadi solihah, dan moal aya nu ngulem. Malah mandar cek wargana, bu kades anyar taubat. Mantak manusia geus boga takdirna masing-masing. Lamun manusia boga takdir masing-masing, hiji catatan, tong panas ku takdir batu. Demi Allah, rasa pake, bener. Opat ilmu teh kudu ngawujud, Pak. Ngawujud na awak ibu. Lamun panon geus boga ilmu, tong sok popolotot ka batur. Lamun bibir boga ilmu, tong sok ngagogoreng batur. Lamun ceuli boga ilmu, tong resep kana gosip. Lamun suku ejeng ilmu, moal ngalengkah salah. Lamun hate ejeng ilmu, moal aya panyakit panas baranan. Tuh ilmu teh ciri wujudna. Ieu mah baroga ilmu, tapi batur nyan gedong nyeri hulu. Batur meuli motor atuh kangen. Batur maju usaha muntaber, atuh batur boga pila modal. Nu ngaruksak kana awak lain ilmuna, tapi nu ngaruksak eusi hate anu pinuh ku kotoranan. Mata lamun ibu hayang nyaman, hayang tenang hirup boga awak ieu, jadikeun awak ibu ibarat imah. Mun imah ngebuh sapukeun, mun imah bala bersihkeun, lamun belebuk pek gerak empel. Tah mata ibu teh kudu wawuh kana kagorengan diri, tong hayang wawuh kana kagoreng tatutan batur. Gerak sapukeun kebul sirik pidik jayul kana ya nu aya dina hate sorangan. Ulah jauh dijugjug, anggang diteang, korehkeun nu deukeut bae, cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana. Awak urang keneh geuning nu kudu dibaca mah lain batur. Ieu batur teu pangaosan omongkeun. Bener nya euy si eta bari deukeut-deukeut hees we bae atuh. Da ieu ge nu hadir ka dieu karek katempo, karek kadenge. Katempo pangaosan, katempo. Kadenge cantang tuh ladang ngaji karasa. Tah ladang ngaji teh kudu karasa minimal ku salaki. Bubar ti dieu, nu gede amak ka salaki. Punten awewe mah ulah luhur teuing ngomong. Kudu dihanap nyarita teh. Bapak sunting kudu kitu balik geuning maneh. Eta ladang ngaji aing make jeung mantok ngajedog teh nu hajat. Sing rendah awewe mah sing rendah bahasa. Bapak bilih bade tuang, bapak bilih bade nedak, bapak bilih bade ngaleueuh, bapak bilih bade kulem, dek molor moal. Lain ngabecos kana Persib. Leungit ta ilmu teh teu kaciri. Bener. Mata hakikat ilmu teh di mana nawujud kakara disebut al ilmu nur, ilmu teh jadi cahaya. Di mana cahayana? Tong lalajo ngomongna, tong lalajo apal ilmuna, tapi lalajoan pergerakan sakabeh awak dina hirupna. Bajuna boga pelajaran, ingkigna boga pelajaran, sariring-riring dumadi sarengkak sabarikola geura baca dina awakna loba pisan pelajaran. Bener. Ari tiung denai, ai baju denai, ari sodako 1000 perak. Pan eta teh ngaranna teh ngerakeun, nu dipake leuwih mahal batan nu dibikeun. Heupan ieu padahal metode Islam mah nu dipake ulah leuwih mulia batan gawe. Na teu era ari baju aralus, kongkolong kabedag, gelang aya, ternyata di lemur ieu aya nu teu dahar tuluy diantep. Na teu era ari gedong gede eueuh nu nganyang. Na teu era ari jabatan luhur aya rakyat aya nu sangsara. Ustad ge kudu era, nya teu era ari capitang nyareta dina agama tapi teu karasa eta agama ku bararea. Sing arera hirup teh lamun bener ilmu kecicing dina hatena. Geunah aya ceramah loba nu ungeuk teh pahajat teuing kunaon. Bapak-bapak teuing tunuh bari. Teu apa. Ayeuna ibu di jilbab sing era ku jilbab eta.
pan ieu teh jilbab teh munian sirah. Oh, dina sirah teh aya eusina, ngaranna eusi sirah. Pamikiran. Na teu izin ari jilbab ngaguyupuk aya kana gosip beuki. Na teu era ari jilbab gede tapi pokolotot ka salaki. Na teu era ari jilbab jeung gamis galalangsar tapi teu kaur batur nyeun ka gorengan bibir galing ngagogoreng batur. Si eta karek di jilbab sirahna, can di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Weh. Bapak-bapak bari ngaret ka ibu-ibu lemok. Bogan manusia dua rupa, alam lahir, alam batin, jasad jeung ruhani. Ngalusan jasad cantang tu alus jeung hatena, alus baju cantang tu alus hatena, goreng baju cantang tu goreng eusi hatena. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Rambut gondrong bukan pembohong, alus, hatena jujur. Tapi sabalikna jasna mahal, dasina mahal, sapatu mahal, jabatan luhur, ternyata hak rakyat lebih dipokot, bangsat mah bangsat we, teu kudu nyumput dina jas anu mahal. Geus pik yang bihan diulang deui, padoli. Tuh, tong sok nyumput dina baju kebesaran, atuh da urang mah jelema leutik. Ngaran jelema leutik mah punten bajuna ge leutik we. Bener ya? Ieu mah badag gaweun nu nganyang keur naon? Kunaon imah badag gaweun nu nganyang lain jelema teu kabita ku imahna ngan eta nu goblok imahna haseum pamatu. Ternyata jelema ngahargaan lain imahna, jelema ngahargaan lain karena ilmuna, jelema ngahargaan lain karena jabatanana, tapi manusia ngahargaan karena eusi hate nu sabenerna. Sangsara balangsak imahna butut bari molongo, tapi loba anu nganyang ka tempat eta naha amis budi nu bogana. Nyilurah ka mana? Ma bade ngantor, hadieu heula ma aya goreng sampe. Daek buka deh datang, daek naha ngeunah bahasa sanajan bari sangsara. Nu beunghar, silurah. So ieu hirupna teh. Daek kulurang anyang teu sudi nu aya ge hayang ngabung. Manusia ditangtukeun ku akhlakna. Matang paingan atuh Nabi Muhammad diragragkeun ka alam dunya ku Allah. Innamal buistu liutamima makarimal akhlak. Da kudu arera ku masjid gitu. Kan masjid disebut Baitullah. Ai Baitullah teh bumina Gusti. Nah atuh tara arumah. Wah, aya teh Baitullah teh. Pan Baitullah bumina Gusti Allah. Nah atuh hararese ka masjid teh. Komo ngadon di masjid burger pasea mah asa teu arera, asa era mah ku nyebut Baitullah ge geus era. Ibu pasea jeung salaki hareupeun mitoha era teh. Cacak-cacak mitoha, ieu ngaranna Baitullah. Dar di pare ka pasea teu goblok ka era. Oi. Maseakeun naon burger di jero masjid, bari masjid teh Baitullah. Ha. Bae kanya palikiran, tuman 11 jeung 2 kilo teu beres. Imam kudu 2 ah. Usoli jeung teu usoli teu alus. Utak-utak jeung jeceng teu beres. Rajaban jeung teu riweuh. Nepi ka iraha urang deuk papaseaan antara urang jeung urang. Matak naon Islam lamun dibangun ku sifat rahmatan lil alamin. Jadi rahmat ke saantero alam. Boro-boro jeung anu saagama, dalah jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, punten tong sok ngaganggu ibadah batur, bisi urang ibadah diganggu batur. Islam teh geuning jadi rahmatan lil alamin, bener? Lamun Islam ada teu nyaci, teu ngahina, teu ngaledek. Boro-boro mah ka manusia anjing buduk di jarian, lamun katempo lapar, pek tulungan. Tah Islam teh kudu nepi ka dinya. Iya mah anjing wae di posprit yang di baledo. Atuh mun kitu mah Islam teh asa ngewa kana sato atuh keur naon ku Allah dijieun eta sato lamun lain pelajaran kahirupan keur manusia. Bener. Malahan ieu teh kudu era ku sakadang anjing. Ulama nyeun kitabul Gumarom jilidna jilid kahiji babna bab toharoh ternyata bab diletak anjing.
Ceuk dina kitabul gumarom jilid kahiji bab toharoh lamun wadah tawa sarung diletak ku anjing kumah ku 7 kali make tangan bawa karena pelajaran hirup san najis nabaham anjing bisa dikumah ku 7 kali make tanah tapi najis nabaham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeun hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur mata biwir nu kudu dijaga teh euy leres bari manehna begitu teh biwir tah nu kudu dijaga salah na batur urang nyaho tong sok diomong-omong ku biwir urang nah bisi nepi ka ditu akhirna di jalan jadi gelut jadi pasea saha nu rugi urang keneh bahwa Islam nu sebenarnya tutupan kesalahan batur maka Allah nutupan kesalahan urang tutupan aib batur maka Allah nutupan aib urang bener iya mah geus apa tatangga beger ter diomongkeun ka pamajikanana jika teh atoh lamun salakina didagor ku pamajikan teh tong sok kitu Bu nah bisi hiji waktu batur nu begerna waktu nu lain salaki ibu nu begerna ngaran-ngaran beger pan teu nyaho di ustad teu nyaho di kiai da bab nu kitu mah atuh beger mau kejeungkeun aku waktu mata hirup tong sok nyemserikeun upih nya tong sok lalajong kana kagorengan batu bongkar awak urang teh saha da awak urang teh sebenarnya ukur disebut nana gerhana pan disebut teh ustad teh sararudi otak bisi di aya hayang disebut ustad kok mere tah kunaon kuring mung disebut ustad sabab kuring nyaho gawe ari gawe ustad naon coba popoloton pohoa sesentak lain fungsina ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi ayo nabi ngawariskeun naon tahajud unggal penting bareuh sampean ladang tahajud coba ngacung aya teu Pak Ustad anu ngalaman bareuh ladang tahajud lamun di dieu aya anu bareuh tong ngaku tahajud eta mah asam urang nabi ngawariskeun ilmu bager saban-saban perkara nu dipenta ku umat dibikeun sehingga nabi mah bumi nabutut patuanganana pernah lapar padahal keur ngajingjing korma cek umatna ya Rasul abdi teh lapar kumaha cek nabi kok atuh meureun rezeki maneh pan dirina mah diganyel ku batu aya teu ustad nu kitu melaan beuteung batur dirina lapar maka jeung henteu meureun nabi mah ya nu dipenta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk umat keur abdi we kok rezeki maneh milik kuring ayeuna kuring ti dieu bakal bebeunangan pegat ku ibu di jalan itunya hek penta dibikeun moal alus ibu awak pengajian hate sudon kitu tapi da jawabanana teh lain kitu mun ibu megat belah ditu maka abdi mah deuk jalan ka ditu ternyata era apa orang disebut ustad disebut kiai disebut ajengan teh nama kejeng era sieun teu akur jeung gawe di luhur aya pejabat ceuk saha pejabat ceuk rakyat nu jara di pejabat teh singgara blek ka era moal jadi pejabat tanpa ayana rakyat jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk eureun rakyat tong nyoblos apakah jadi bupati orang rakyat tong nyoblos apakah Pak Dedi jadi gubernur orang rakyat tong nyoblos Prabowo jadi presiden matakna nu ngaran pejabat lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat kudu hormat ke rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat rakyat butuh janji tapi rakyat butuh bukti rakyat butuh nyoros nu penting aya buktos ulah demi rakyat sigede waduh paribasa mensejahterakan rakyat rakyat nu mana nu sejahtera bro nu punggung apa punggung maneh we nu sejahtera batuk saeutik berobat ke Singapura
coba rakyat leutik boga BPJS ge loba ditolak ku rumah sakit mari basa eueuh ruangan amana ruangan peda nu sangsara nu datangna matak moal mungkin disebut pejabat tanpa ayana rakyat matak tolong ka para pejabat geura ngarti kana kahayang rakyat. Dia mah aing masih tadi ulang deui teh. Ibu teh satuju kana omongan urang. Ai satuju mah heuh ngaran ditewak kabeh. Nana gerhana ge moal mampu ceramah di dieu moal. Dan nu boga jasa mah ieu ta jamaah. Pahajat ngeuleum kuring jamaah eueuh, ngaranna teh ngawangkong teh Pak. Matak pahajat teh kudu nuhun ka jamaah. Dimimiti Pak Ustad setempatna pek nuhun Pak Ustad, nuhun Pak Kiai parantos sumping, nuhun jamaah sakitu sambutan nu hajat teh kitu. Peupeurieun atuh dibere picu henteu atuh genah-genah omongan. Tah kakara nganuhunkeun ka kuring, nuhun kitu cep parantos sumping, har teu kudu nuhun, da ka urang mah hiji diulem dua dibayar Pak. Coba ieu jamaah, da Allah nu dibayar hijau ge. Tapi eta kuda raek datang matak abdi manuhun ka para jamaah matak abdi mah hirup teu kumaha cek jamaah atosan cuk baralik we urang moal bisa jadi jelema gede tanpa aya nu leutik matak geus gede kudu nyaah anu leutik bener heuh atuh dah sok ilmu teh wujudkeun dina awak ulah nepi ka nu garableug ilmu ngadon parasea ngajarkeun naon atuh ka rakyat teh jeung naon alasan urang kudu pasea naon ha sok ibu naon alasan ibu mah jeung kudu gurker jeung tatangga naon alasanan matak ceuk urang ge maraca bismillah teh sing angeus pan eta hirup urang teh aya dina bismillah Pak bi ku kudrat Allah, ku izin Allah, ku takdir Allah, ku kahayang Allah, ku iradat Allah, ku keagungan Allah, dunya terjadi ku kahayang Allah, leuweung terjadi ku kudrat Allah, sarto terjadi ku kudrat Allah, awak ibu terjadi ku kudrat Allah. Tuh urang teu teu pasti nabi sakabehanana ge ku kudratna Gusti Allah. Lamun ku kudrat Allah geura cicingan atuh ismi ku asma Allah. Lamun dunya dicicingan ku asma Allah jelema bakal bisa nyaahan asihan dedeuhan pan sifat Allah mah kitu ieu mah dunya ku Allah dijadikeun sifatna teh ngaruksak we leuweung ditungguan ku bagong da eueuh bagong ngarusak leuweung ditungguan ku oray oray ngarusak leuweung ditungguan ku monyet monyet ngarusak leuweung palingan atuh oray diala monyet diala bagong diala si horeng deuk dicekelan ku manusa ternyata leuweung beak kudu ngaran bebongok manusa wujudna manusa tapi sifatna adalah bagong matak lamun aya pejabat nu ngarusak leuweung bagong banjir terjadi gempa terjadi longsor terjadi deuk nuding oray deuk nuding bagong deuk nuding monyet tah bobongok si eta anu wujudna manusia tapi sifat jeung pan monyet jeung bagong geuleuh aing mah jelema kieu cekek geura wanian ya Pak bae ari heueuh sok taliti kadang-kadang urang mah jauh teuing nyiar ilmu teh benci ka Firaun, benci ka Abu Lahab, benci ka Abu Jahal, benci ka si Korun. Jauh teuing kudu jauh ka Mesir. Geuleuh aing mah cara ka si Firaun, nama ge jeung geuleuh musuh Islam. Sing teh mane osok sombong, osok. Geuningat Firaun aya di maneh? Pan Firaun teh simbol kesombongan Pak, sedangkan Firaun di Mesir wawuh henteu, tatangga lain, tapi kesombongan sok dikarukut, benci karena wujud Firaun, tapi sifatna aya dina awak urang. Sok rarasakeun. Mage jeung kudu ngewa ka Firaun wawuh ge henteu, tatangga ge lain. Kudu ngewa mah ka diri sorangan anu nyontok ka Firaun. Sombong. Ya mah karek boga kongkorong ge leumpang geus dongkok. Berangkat melek. Rapun mana rek pengajian pat rencung sekali dipake. Ulang ge video tapi ka dieu. Tatangana dihareup, "Iya, Mamah, iya."
Ada sifat sombong, sifat saha Firaun otak ngewa ke Firaun Aisyah kabeng sifatnya dikukut ararane korun geuleuh kasih korun geuleuh tahap si pedit si korun ai korun teh pan boga kalakuan pedit kan gitu oh sok pedit nah nuduh nu jauh nyawang nu anggang korekeun nu deukeut awak urang teh sakabeng mah jadi si eta yatim diantep, miskin diantep, jompo diantep, masjid diantep, nyumbang rajaban gitu, ustad diantep, buku weda ustad itu ngeret, alah, nah, ada orang benci kasih korun, ada sifat nurutan, ya, tong jauh-jauh teuing dengan ilmu, nah awak urang, geuleuh ka Abu Lahab, pagawean Abu Lahab, adu domba, komodirasi suhu politik, ampun Abu Lahab teh marah runcul. Tenang buka deh saya rewel mah gua macam abdi waduh siapa menang buka deh saya panggilan anak pungan bernyoblos kan lain deh nya buka deh ti abdi suanteng deh mata kede mah buka deh catat kudu api kula janji nunggu bubuk cai diinum abdi sana tikidul buka deh kaya nabi cai sana cai aqua gentosan 300 bari cai aqua 5.000 abdi ge apal buka des nah pan urang pelakuna sok gituan dan lumayan ketelamun ke pemilihan kades wah saya aku 5 ge pak 2,5 juta anjir cinta ngeunah politik Abu Lahab teh sok adu domba tapi sakabeng mah urang benci ka Abu Lahab punten Pak nah di awak urang ada sifat Abu Lahab teh matak tong nyeduh ka langit bisi lamokot kana diri tong ngajul bentang ku asinggung da sidik moal nepi ulah ngajugjug nu jauh ulah nyawang anu anggang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti manana awak urang nu sabenerna aya saha dina awak aya korun aya Firaun aya Abu Lahab aya Abu Jahal Abu Jahal teh tukang gede wadul oh sok ibu gede wadul pek teh arah ku pengajian dia mah kabeh ge karasa nah tuh kuburan Abu Lahab di Baledogan pan ku batu da geuleuh teh ai balik ti Arab maranehanana jadi sia eta sampai ka mana mah ibadah haji ka mana ibadah haji ka tanah suci eta judulna ge tanah suci atuh barawa tanah suci teh ka imah kana hate jadi beres ibadah haji di tanah suci teh kudu cicing dina kasucian ieu mah ari ini ka tanah suci ari balik jadi tanah leto waktu disebut haji teh ngamung haji 75 itu mah haji tanah uruk gitu batu balik haji der hayang digantian ongkosna belaan warisan adi di kokon eta mah jigana haji naon haji tanah uruk gitu kok mau haji mung ka masjid eta tanah liat teh nah pada hayang sesedihan kita ke masjid oh sok buat liat si eta berarti tanah suci dirubah jadi tanah liat ternyata Islam terbuka filosofi hirupnya termasuk Quran ge filosofi hirup Quran teh ukuran jeung ukiran Quran kudu jadi alat ukur jeung alat ukir ngukur kana badan sakujur mukir diri pribadi ngarapi kabitaeun urang geus nyaho Quran ini mah geus apal Quran yai kalah beki amak kabatur geuleuh kabatur jeut kabatur berarti Quran teh asup kana jero hatena teh karek samet diwir we Bu bener ya mantak dipikir-pikir orang mahir teh ngambalodoh ruku ya Allah kata subuh babarin abdi ka saya subuh ngeus salat subuh salaki keur sare molor wae atuh bagong eta cik keneh minta kahadean ka Allah tapi salaki jadi dihina dan cek urang malain Allah nutup ijabah kan ibu teu sadar kana eusi doa lamun bener ya Allah paparin abdi kasayang salaki tibra keneh rasa ibu teuleung ka ditu duh buat capeun bolong seun sun kening salaki nya cikurang ngadon bebereukeut teu kah geus disun keningna pok ngomong sing hade ya
gerana tepan subuh terus tabu setengah 5 punten mamah lain dek ngaganggu karena kulem jeung tibrakna kewe tos salat kulem deui ngeunah kata lima ku hate teh coba nu tadi molor wae di bagong untung salakina pinter naon ai maneh nyebut bagong teu sadar berarti sapobeting aing hees jeung bikangna lowe anak balik ngaji mama bagong bapak bagong ari abdi anak beku saja berat tala budak korban rumah tangga hancur kakara guring takdir Allah lain takdir Allah ibu goreng ada coba lamun ibu keur amak kasalaki ala bidzikrillahi tatmainul qulub hate bakal tonang bakal jongjor lamun hate ngait ka pangeran dikir aya ka amak sok ibu amak kasalaki wirid hayang subhanallah alhamdulillah Allah kalau dari kuat orangnya yang seri Allahu Akbar la ilaha illallah ama kene cekek yasin salaki ngamek moal adonang ke bari maca ayat kursi tadi sangkana kasurupan juring cai gobro duit 2 juta tanggep ku ibu sadaqallahul adzim pasea moal matana saban huruf dina Quran teh 3 we lain sebatas dikir di dia jadi dikir teh kudu geus ngawujud dina perbuatan bener pan ibu ge boga kahayang hirup hayang naon hayang salamet dunya kumaha doana Robbana atina Allah di dunya pangting wal aya nu panghadena hadroh ieu penyanyiina kuat 1000 jeung ngeunah ngulem hadroh ieu naha saurangeun daharna ge pan hadroh mah 10 aduh beak sangu Robbana atina fid dunya nya teh urang mah sok ngabodor minta kasalametan dunia jeung akhirat ari da akhirat hayang salamet ai dunya bisa campekeun wae apaan dunia nomor 1 akhirat nomor 2 jadi lamun bener bapak hayang salamet dunia akhirat salametkeun heula dunia kakara akhirat kumaha Allah ieu mah hayang salamet dunia akhirat di dunia wae kasalaki popolotot kana gosip beuki kabatur ngamuk ka tetangga pasea jeung dulur teu akur boro-boro di akhirat di dunia ge dicabok batu bener melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Dunia teh pepelakan urang. Sok gerak pelak kehadean, ngarang ke di akhirat menang hade. Mun melak ka gorengan, punten mun di akhirat menang goreng. Lain Allah anu mere, tapi urang nu geus nantang. Dunia hancur, gempa terjadi, banjir ongkoh, uruh di ongkoh. Punten leungeun-leungeun manusia nu jail. Bener matak lamun hayang salamet dunya akhirat salametkeun ti ayeuna ieu dunya kunaon bibir tong ngomongkeun batur ceuli tong resep gosip panon tong popolotot kalengkah tong kana salah hate sing nyacas bodas hambura bieu doa dinyanyikeun da di Indonesia mah lamun tanpa nyanyi teh ternyata gitu jadi hese apal batak baheula ge ning urang NU tokoh-tokoh NU cara ngapalkeun sifat wajib Allah ge ku nyanyinya wujud kita empang tung ting dembah empang tung ting dembah opak opak dembah opak opak dembah opak opak dembah opak opak dembah empang pang dembah opak tumpak dembah opak tung ting dembah opak tung ting opak tung ting opak tung ting dembah opak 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 nanti nyanyi kalau seseria kuat menang dinyanyikan sebatas ngapalkan mah sah-sah wae peng da Indonesia mah budaya nak kana nyanyi ya Pak moal bisa nurutan Arab moal di Arab mah yang nurutan bapak juga Arab moal bisa di Arab mah tarawih nepi jam 3 subuh jelema daek dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am di Arab mah
30 jam sepenting tamat lebih ke jam 3 jelema daraek taraweh coba di dia pingpin kupun lanceuk anu ngaos Quran we pek taraweh jam 3 bukades nu bangeureuna balikeun isukna teh moal teu nyieun perdes tutup masjid eta naha sesat kunaon lila usah masjid eta ditutup wae jeger bari make tato yeling cenah kuda we daradog imaman eta jeger nu dibaca al-ikhlas we hapeun jam 8 taraweh anggeus nah dan diberi penghargaan ku bukades tah ieu imam hades jadi orang itu bisa sarua jeung urang Arab maka di Indonesia mah punten loba metodologi dina ceramah gaya kuring sebatas metode mungkin Pak Ustadi dia jeung kuring berbeda dengan metode baik dan tujuan mah sarua sahadat sarua zakat sarua Ramadan sarua nabi sarua sholawat sarua nah bagi jeung kudu pasnya so maca tahlil da eueuh sarua eueuh maca tahlil mun maot aya nu tungkul ibu la ilaha illallah plus HS tapi isukna teh bah jika hayu urang tahlil deui siap cenah cenah teu lila nya heuh da HS tapi lamun Pak Ustad tadi nu ngaos tahlil sajam satengah karasa kukurubukan betul aya deui nu tahlilna bergigi deuk la ilaha illallah la ilaha illallah sinte kalamang nah batur tungkul mang budak kieu tembok kumaneh nu tungkul mengadon sare jadi mang di budak kieu arah teu sare nu paling paur nu muih cobaan kayak abahnya daripada muter illallah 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 batur membalak kecerakan saya mah golopok di buruan ongkek nah ada isuk nanti ambulan datang di tahlilan ya kayak gitu inilah Indonesia Pak maka kurang kudu paham konteks Nabi rahmatan lil alamin pun jadi rahmat ke seantero alam berbeda silahkan tapi tujuan kita adalah sama bener well pokok pandi boge salaki jeung awewe dihijikeun 7 tahun ku beda memborosot budak palingan Indonesia teu meunang aya awewe jeung awewe nikah lalaki jeung lalaki nikah homoseksual teu meunang sok lalaki jeung lalaki hijikeun 7 tahun paling dijil ge anak kucing ku beda disahkeun teh ku beda pantak tong anti dengan perbedaan di luhur aya langit di handap aya bumi langit tugasna macoreun hujan bumi tugasna nganean hujan bisa hirup ganas kitu Haji Sutisna jadi bos ganas ku aya langit jeung bumi coba lamun aya langit tungkul eueuh bumi deuk melak ganas di mana mata nikmati perbedaan teh bener mata cekuring ge bismillah teh kudu rada jero saeutik sehingga cekolot mah jang sing tamat maca bismillah teh bisa ngapung pesakannya naik tuh para puncer itu tuh dulu isuk maca bismillah maka jelang modar maksud aku ilmu bismillah bisa ngapung lain ngapung awak kasidik moal boga jangjang tapi ngapung naon atuh bismillah kalian nyebat asma Allah rumah welas rumah asih ngapung rasa urang kana rasa batur nyaahan asihan deudeut bener tuluy bismillah teh pan bisa ngaleungit pecakan ibunya komo keur boga hutang mah baca bismillah les karena babu hutang mah nyumput we sia tah lain ngaleungit awak ku ilmu bismillah teh kudu bisa ngaleungit naon ngaleungit ego urang kudu leungit ku bismillah teh ego nu kudu eueuh ieu mah hadem we ego asa aing pang pinterna asa aing pang benerna asa aing pang alusna batur teh salah we kabeh sapanjang manusia can bisa leungit egona sanajan mawa Islam geugeuh nu bakal perang antara Islam jeung Islam bener tilu bismillah teh kudu teu teurak di kade cobian ke Pak ceklan bedog kade sapat teu teurak di kade ku ilmu bismillah teh teu teurak ku hinaan batu pan ilmu bismillah mah ngapung nepi ka alam akhirat jelema nu ngahina keur ngahinakeun dirina tapi jelema nu dihina keur dimuliakeun ku Allah taala na loba jelema nu mulia lantaran hinaan batur bener tapi loba jelema nu hina lantaran ku hinaan dirina sorangan mata bejakeun kaum umat Islam nu suka hina ka batur deuk tobat moal maneh kaopat ilmu bismillah teh kudu bisa nurus bumi teuleum kana hate batur
cing lamun urang ngomong kieu batur kasigem jempek cing lamun kira-kira urang ngalengkah ka dieu bener jung ngalengkah teuleum kana rasa batur lain hartina ngapung lain hartina teuterak dek lain hartina ngaleungit tapi ngapung perasaan ngaleungitkeun ego teuterak ku omong batur itulah ilmu bismillah bener weh tuh gitu ayo bapak hajat kudu bismillah leungit ego na dalam mun aya ego mah bakal hayang sagala ditabeu dangdut bajiror wayang golek bubar hajat jebleh pas ditanya kunaon bapak hajat ceuri kamari joget kieu geuning takdir Allah bubar hajat ke hutang lain takdir ego kahayang sorangan bener gerayu ilmu bismillah patak ngaji mah moal tamah patak hamburan teh di urang mah loba perbedaan wajar pokoknya tak mama ngulum ceramana hayang nu pinter Quran jeung hadis nahwu jeung sorok kitabna ge Safinah Jurumiyah Sulam Topek Tijan Mantek Ma'ani Bayan Balagoh jeung segala rupa tah eta mah aya bagian anak Ustaz Ali Hidayat mama hayang nu pinter ilmu sejarah Gus Muwafiq mama hayang anu bari curhat mama dan mama dedeh pandio sui busok curhat mah curhat dong iya dong mah curug abi mah nyaburut nyatu usaha omongkeun ka mama dedeh mama ngulum ceramana hayang nuju ke ojek online urang mama ngulum ceramana hayang lentong ginti keger kalong lentong itu saudara-saudara yang budiman alhamdulillah ya bisa hadir di Subang apakah ibu senang berjumpa ya ibu senang tapi mohon maaf yang kurang senang nah geus kalolot gimana lentau mama ngulung ceramana hayang ngebari nyanyi saha Roma Irama sabab Roma Irama mah berdakwah sambil bernyanyi papa ulah komentar karena tata cara Roma naon ndak lah gitu nyanyi cobaan bapak nyanyi malah yang ngulang hijau nah goreng sorak Roma mah ku sakitu ge geus rada alus berdakwah sambil bernyanyi dina kata-katana aya nada dan dakwah bener Bu Gejeng yang miskin jangan bersedih yang kaya janganlah bangga yang miskin jangan bersedih yang kaya janganlah bangga kahayangna mata Roma mata takdirna jadi penyanyi eta teh tina labu kalau mun Bukades baheula pernah labu macayakna tegas gubrak bukan batak jadi pemimpin tegas mun Roma mah gubrak batak jadi penyanyi mun goreng sorak kieu tegeug mejeuna jadi keneh Lemang Subang dua deui ceuk mejeun teu kabayang Roma jadi keneh Lembang Subang dua deui ceuk timpah ibu bari keheureuy Al-Fatihah jadi jalma teh geus boga takdirna masing-masing pun lanceuk mah ahlina di bidang qiraat raos betah ngupingkeun nu qiraat make nada qiraat teh urang kabur jelema teukeug sorana tadi anu ngaos shalawat geuning ibu ustazah raos coba ada ku kades maca sholawat mau tegas atuh sholatullah salamullah sebab jiwa kepemimpinan di bawah kadinya ibarat TNI maca doa mah lebih kan ngeunah lebih mah Al-Fatihah tuh coba TNI Al-Fatihah ameh dijabang ge didagor heula ku malaikat sabab kolot baheula nyebarkeun agama lewat seni bisi ibu tuh percaya lewat budaya aya wayang golek bener toong kuncung Semar buka kuncung 720 7 jeung 2 saberiji salapan Semar oge boga kuncung 810 8 hiji salapan Semar oge boga kuncung 630 6 jeung 3 salapan Semar oge boga kuncung 540 5 jeung 4
salapan Semar oge boga kuncung 360 tilu jeung genep naon eta salapan teh naon asma'u mata kelala joan Semar nyaahan asihan dedeuhan asa kampura resep nulung anu butuh resep nalang anu susah sahebat-hebatna raja ku Semar mah takluk naha boga sifat Allah dina kuncung matakna gerhana ge ieu kieu-kieu lain Monas pada di Mulyadi gubernur geuning baheula dek nyalon jadi gubernur dikieukeun heula rambutna teh Pak eta teh nurutan kuncung Semar filosofi wayang lalu geuning lamun Semar datang ibu resep mun cepot datang ibu lebih resep da bodor tapi lamun datang nu ngaran dorna resep Bandung ngandorna tukang adu domba si cepot dipaehan kunaon kudorna diadukeun jeung Arjuna Semar nepi ka dipencit dibagi opat kunaon sababna diadukeun kudorna mata kelala jodor mah jelema greget tapi sagede-gedena dosa dorna beres Abah Asep Sunandar Sunan yang ngadalang maka dorna diasupkeun kana peti isukna libur dorna dipariksa bajuna bisi ruksak diganti cetna bisi peang dicet deui maksudna urang tongahina doraka batur tongahina kasalahan batur tongahina kamaksiatan batur itu nu bogana Allah urang ge nu bogana Allah keukeuh nu bogan mah diomean ai keprok teh ngajak batur selain keprokan sorangan jadi teh rame sagelo-gelona pedorna kuda lama diomean bener baju naruksak diganti cetna peang dicet deui dorna tah ayeuna urang ngabandungan kasalahan batur kabejadan batur moral teu balik batur tong sok milu ngomong kana katebalikan batur anggur jaga keluarga urang bisi hanas ngomongkeun kasalahan batur ternyata anak urang leuwih salabatan batur kumaha batur hakan koprok bari maranehanana begitu dina wayang bae bisa jadi ilmu bener taklol geuning tatanan budaya Sunda kacapi suling pan kacapi teh kecap nu hiji suling teh susul sing eli ai kacapi kecap nu hiji naon kecap nu hiji Allahu Akbar ai kawat kacapi 20 nembongkeun sifat wajib Allah nu 20 ai nadana damina tila kitu nya teh beda-beda dijentrengkeun ku ahlina pan jadi raos yuk kalau geuning aya lagu amparan sajadah aya keyboard eueuh kira-kira eueuh entong oh aya saat pake jadi nyanyi heula sok ibu balik ka dayem sok teu naon sok daripada di hari jarang tak meningkat sok dayem tuh si kurang ge beak sabiri anu sajati panganten nu mana daya deui pamuntangan daya deui pangharep abah dari dia nuhunnya sok atuh deui pangeran anu sajati sok sekarang dia didoakeun sakalian kala heula da abdi mah urang Sunda mah kudu boga rasa jeung rumasa dibere duit teh atau cek saha cek rasa tah berarti kuring kudu rumasa kasaha rumasa anu mere tah anu marere dia sing parat milik deukeut rezeki anggang balai jauh cocobi atuh teh cenah ibu hajat jeung panganten istri can didoakeun panjang mere taya deui pamuntangan taya deui pangbalikan mung Allah pangeran ati milina pangeran anu sajati taya deui sieun ku angin banget
jati nggak tong panjang teh dan yang penting menang duit atau lain bang nyanyi mah ayo usaha teh kudu jika orang Cina modal leutik untung gede di mau habana gedut nu nyawer naon eta ngaranna seni menang ngan ulah saban-saban seni disenikeun adan mah adan we tong jadi dangdutan teu kabayang adan jadi dangdutan ayalah sholat wah eta mah adan rendah gelo jadi teh saban-saban seni disenikeun heuda aya patokanana adan mah kieu qiraat ataupun lanceuk rawoseun naha cocok coba lamun qiraat jika nyanyi Sunda dia nyanyi Sunda geus diomongkeun pan di Sunda mah aya sawer pangantennya bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran meunang tah lamun maca Fatihah nada eta digebugah dar nu hajat ni mamang di tukang 60 cicing cenah ku dewek polontong eta nu hajat cer teh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin teh kumaha amina tuh menang seni menang tapi kudu cicing dina gawena ulah nyorok karena pagawean bagus bener bu? Roh deui pan nyanyi Sunda deui tak karek menang 700 kamari mah di Sukabumi nyanyi teh 2 juta bebenang asli oh derdol pan nyanyi deui judul laguna teh Hampura aya teh Hampura anu naon bulan nu kitu nih bulan anu ka tembong sapotong gitu aya mah jigana menang di atas 1 juta ini Adi garwa nu hajat teh nu mana? Ieu. Oh, putra mah putri mah ieu. Oh, tiap ti bapak teh eueuh deui. Kambeak-beak sorang. Jadi bapak teh wargi teh tua. Tilu nontos terus kadieu sadayana. Nya dari atas. Wah, beli aing tung nyanyi daripada ceramah. Nuhun bapak tos kaolo bukan des ngadak-ngadak jadi kaolo lalu itu kita omongnya panasan duit 100 pakai ustad seni teh seni menang sabab dina seni ge kumantung ibarat pistol lamun pistol dicekelan ku penjahat maka pakai alat keur ngajahat tapi lamun pistol dicekelan ku polisi keur nembakan penjahat bener? Ya. Nah termasuk bab rumah tangga kaneh kolot baheula mah make sawer panganten di jero teh aya agama teh di sawer teh aya bismillah bae teu make musik ge da bingung ka dari deui gitu bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran nyebat asma ning pangeran asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepi nya cai eueuh simpen di manah nu jembar ayeuna mah beda deui zaman hidup banyak laragasan teu aya anu meredi saur Rasulullah estu agama mah tetep uhit pak deui peak meureun nyobadanan kawajiban Islam
ngabogaan ciri-ciri nu kahili omat Asep ulah lali euy degeun atuh patokan ti maha suci runturun jati rahayu rahay Arab da rahayu manjing walagri kuring babetkeun migra walagri sapapa osna buru pada setengah ieu amin ya rabbal muadir amin ya rabbal alamin mugi Gusti nang tayungan di mana agamana Pak bisi papadeuh nuling eueuh agamaan kuring dibongkar tah agama nama dina beas jeung esbon-bon diawurkeun kur awur tuh beas diawurkeun naon maknana beas diawurkeun rumah tangga hidup teh hayang sakinah maka lamun hayang sakinah ceuk agama punten lalaki mah kudu mere napa lahir napa batin tah mere napa lahir jeung batin teh disimbolkeun dina beas mata kudu diawur saha nu kudu ngawur lalaki kudu ngawur ka pamajikan imah pageuh baju teu dahar seubeuh kokorong boga gelang aya raos Bu kadenge Pak Allah cocok tuh tugas salaki teh imah pageuh baju teu dahar seubeuh kongkorong boga gelang aya jeung kana rono hayang geulis pamajikan dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan magra masak tapasakeunana magra nyangu tabeasna magra balanya yeuh artosna magra kulem tah kasur simutna magra cicing di imah yeuh imahna tuh makna kolot baheula tina beas teh eta geuning mere napa lahir imah pageuh baju teu dar seubeuh kongkorong boga gelang aya geunah hirup sekurang oge ya kolot baheula menyimpan ilmu dina beas ya ini makan air beas di awur-awur itu kedua usaha salieur jadi salah kita kudu mere napa lahir mere napa batin mere napa lahir harta mere napa batin agama lain tugas Pak Ustad Pak Kiai ngajarkeun salat lain tugas lalaki ngajarkeun salat teh ulah nepi kangge di akhirat lalaki deuk ka surga digeroan ku pamajikan Gusti stop heula eta salaki abdi ulah wakadi ka surgakeun kumaha cek malaikat naha manehna salat sorangan ngaji sorangan maca selawat sorangan tawasul sorangan sagala rupa sorangan nah aya ngajak ka pamajikan tara Gusti kumaha cek Allah bener itu pamajikan anjeun nya wayahna poe jadi musuh keur anjeun mantap neng teh kudu nurutan kasalapkeun teh bubu lain jika ieu tararanga bubu tugas salaki ngahudangkeun pamajikan mah geura netepan subuh da bapak teh hayang bareng dunya hayang bareng akhirat tugas salaki mah geura maca Quran tugas salaki mah geura maos sholawat tugas salaki mah geura tawasul tugas salaki adenge tugas salaki lain tugas ustad cobaan ku bapak ge subuh mah adenge cek ceramah penting subuh lain molor wae kumaha cek ieu gara-gara pengajian penting saya jadi fanatik moal kuat mata kusabab salaki mapatahan ngadon di engklokan ku bebengok pamajikan nya akhirna ayakeun majelis ku ustad dipimpin titah atuh ku salaki pepeuleuheun urang teu bisa mapatahan mahjub pangaosan sugan we aya neurak ka diri mama nuduhkeun ji berna pokok lahir nya batin ai batin mah agama dua nu diawurkeun teh es bonbon bapak ari es bonbon teh permen ai rasa permen manis asam asin rame rasanya nano rumah tangga teh pahit beuheur lada hasil bakal karampa bisi ujang teu apal tuh nu di tukang korbanan teu ustad teu kiai teu ajengan ampura rumah tangga mah berpase-pase ayeuna mah neng rerenengan karek sapoe tungguan geus 7 tahun eta buktina bukades leungit salakina eueuh teu ka dieu artina geus hilang keromantisan ieu mah wajar deuk barang hakang selih wapan ge teu nyahoan harga token
Talamun ieu geus apal harga beas jeung harga token geus eueuh cinta-cintaan eueuh nu aya ge hohoak pan ari anyaran mah keur bobogohan kumaha jiga nu heueuh cetot ditajong kumaha ceuk misalakieun kamu sakit kumaha ceuk budak awewena iya kumaha ceuk lalakina ke puskesmas ya ceuk budak awewe ih kamu perhatian sama aku coba nu geus kolot kieu cetot ditajong ngadon di hoak cetot ditajong kumaha ceuk salaki ibu nalo eta batu eta cokor mimilu atuh dah aya beda lamun keur bobogohan apel anak henteu ngarokok CFCC kumaha ceuk si Neng cece abi heula ange coba ieu nah apa teu ngarokok beak duit eureun TBC baturan ge jeung ari HS bau beleno atuh dah sok deket jeung aing beda keur bobogohan mah indit-inditan mau motor butut beberek-bekan mogok di jalan didorong kuduaan nyebutna ieun diaan coba nu geus kolot ieu dibonceng ku motor butut ngagajleng hadi tak kena dijejak motor ganti ceuk aing oge atuh matang ayeuna mah rumah tangga karek sapoe dua poe keur amis tungguan 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun pahit beuheur lada asem rumah tangga bakal karampak maka nolol we agama sobirin sing salabah ya sing salabah ieu nu tos sararepuh ararebet eta teh ku sabar deui maka lalaki mah begung we awakna teh lamun ieu ingat kaum ibu-ibu bayuh-yuh dalam ngomong teh tanpa dipikir beledung pun lalaki mah loba ditahan lain teu sanggup ngalawan lain teu sanggup nangkang lain teu sanggup pasea lain keung ku pamajikan ngan bapak rumah tangga teh hayang saklek sakalian mung sakalieu bener Bang mun ieu tah mun pasea teh padole aing mah jadi rana oge si gara dewa tua disangkana teh berprestasi jadi rana teh baik jadi rana oge daripada boga salaki jiga maneh kitu kumaha ieu lain teu wani ngalawan atos mah tong kitu bapak nu lompat hakan ku aing lalaki kitu matak lalaki mah leuleus jejer lihat tali matak tempo awakna jarang anu lintu eta teh ibu ku ngabatin dikit-dikit janda ampun lah tong sok gitu ibu teh sobirin sing salabar dua anak jeung depan alat goreng masing-masing sabab judul pernikahan tarima kan tarima abdi nikah kapeuteut tegas bapak nu wastana nih titik-titik kalayan ngangge mas kawin ku separakat alat salat dibayar kontan tarima di dinya lain narimakeun geulis nabungkul kagoreng patutanana adat teu balaegna wayah nalot-lot ya tong bebeja ka irung tong bebeja ka bapak komo dibeja-beja kana Facebook ngawiwirang diri ngerakeun awak sorangan sare jeung urang keneh dahar jeung urang keneh tapi tatangga apa kagoreng patutan rumah tangga urang keur naon gigituan matak lamun bisa mah tong sok loba ngadongeng ka jeung batu lamun neng boga mantan pupus blokir bisa capekeun ulah demi silaturahmi ku percaya aing mah ka mantan ngaganggu gaduh mantan blokir iya baru nya loba gaduh mantan blokir sampai mesti omongan bebongok HP anu hayang di blender atawa ganti ngaran lamun ngaranna Lilis gentos ku Udin karena aman jadi kayak Udin telepon ya mau cek Pak Udin telepon mau dek nah Lilis jerona sing bisa ngajaga kepercayaan perasaan pemajikan ka salaki ka majikan pahit beuheur lada hasil rumah tangga bakal karampak sing salabah engke mak neng ayeuna lucu sat ayeuna dititah ngabungkus teh bade ngarokok nya beulenyang ka warung da deukeut bade kopi pelenyang obat balikan lah bade ditinyu pelenyang ninyu bade korek obat balikan tanya keur anyaran Ridho di keluaran ku jawabanana ih Ridho banget coba nunggu nini obat balikan ka warung sakalikeun itu tadi capek aing teh tak ieu makhlukna bakal
cerdas jeung pinter nyimpen sakinah mawaddah warahmah dina bentuk begitu patut pan teu ciri dina beas diawurkeun dina es bonbon diawurkeun mitoha kejang mitoha anyaran mah aagra tuang urang sareng bilih lapar kajeun bebengok penantu teu usaha 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan tapi lamun 7 tahun bebengok penantu teu usaha bandungan eta mitoha boro-boro nawaran nyindiran waya hayam datang hor tetetetet hor tetetetet bener hayam barang lobok beuki usaha tara bari gijereun mirantu matak isukan teh hayam teu bisa kongkorongok dicekekan ku mirantuna matak wayahna ilmu kolot teh ore ternyata pelajaran ngumpulnya palingan kolot baheula ngawurkeun es bonbon rampak baca pahit beuheur lada haseum rumah tangga wilujeng bakal karangka pang nama ibu-ibu nu diruksa ku kaum lalaki beuteung sakieu hadena palendung 8 bulan borosot budak lol sing ayo diruksa ibu mataku Allah dihargaan ibu teh 3 kali umaha inung kakara bapak teh naon bapak tah anu kudu nitipkeun diri kanu jadi pamajikan buat baeut jemerat jemedut tong dilawan tak entong ngalawan ieu mah ngadon bisa capek teh sarua we Palestina ngalawan Israel mata ngalawan makhluk sarupa kieu mah punten ulah ku dilawan buat baeut jemerat jemedut wayahna bapak nu kudu ngelehan ieu mah nu keur baeut ditanya kunaon maneh baeut pasti jawabanna ku sia bapak kudu nanya awak sorangan aya naonna awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang paingan baeut atuh da lipstik geus dicokelan ku bili wedak geus tekok tengahna parfum alah tinggal sakecret duit ge diledekan 10.000 jadi baeut da pamajikan teh demo protes bapak nu kudu sadar keutan mah tong baeut wae aya ieu teh acis 5 juta kanggo mama nu keur baeut dibere duit langsung nagok lain tatajik lalaki ngarti mah nu kitu matak pamajikan buat baeut wajar kumis eueuh jamot eueuh pek keur baeut ge lucu coba lalaki kumisan tuluy baeut jika lele useupeun matak lalaki mah teu diciptakeun ku Allah pikeun baeut matak lamun di dieu aya lalaki sok buat baeut ka pamajikan dirok kusut teh subhanallah ada budak sisirian ngarti pahitna, peheurna, ladana, haseumna rupana sok itu percaya ieu omongan tulis bakal kejadian bakal karangka asli yo atuh neng urang loba galak timuru dan salaki ngawin teh ku perasaan moal mungkin salingkuh moal dijamin salaki baleng aya lalaki teh jeung menyate seubeuh ku hiji we nanda ieu mah insyaallah kokoh geuat ku neng jaga panona kunaon ngajaga panon ku seksina neng tak ieu ge sok nurutan rok sing kono kalur yuken si bujal kaciri bujur monoyor pek keur salaki ieu mah deuk sare sekali dipake atuh keur magenut ditanggeut teu buat hese jaga panona ulah nepi ka pernah lumbalajo nempat tempok ka batur naha pan urang teh sah boga salaki berarti salaki nu kudu nempo awak urang silahkan ka salaki mah idza nadorta ilaiha saraka direret basket di tempat sono imah tujuh ngageuleuh nyusun mea dari halus budi hade basa ibu mulai ngadenge ceramah lalajo bibir urang eta cenah ku capetangna bae ya idza nadorta ilaiha saraka direret basket di tempat sono imah tujuh ngageuleuh nyu somea dari halus budi hade basa pek dandan keur saha pada kulem tanya heula aar sapan loba karang resep nyeun 80 sigi tanggogeun karena ka pasar mah pupus da ngewa ieu mah da saking pugalak timuru nabuh dangdut di lalajuan pan aya artis dangdut dirinya karang itu geuning seksi urang ge sok lalajo mataknya hoge apa neng teh ulah jangilek baeut ulah harewasan arsa urang lalaki resep jujur resep tak neng kudu namprak kadiekeun cacek keur naon deuk meuli rok juga itu baju juga itu pakai geuat cicing di kamar nyuruduk jika domba garut rumah tangga teh kudu jadi solusi lain galak timur wae
salaki resep museup tong dicarekan wilujeng kan sok museup buat asa didukung salaki resep museup ulah dicarekan komo dipiteskeun dipotongkeun jejer nama ulah bisi pasea ku jejer da salah ibu atuh ari museup ulah ai laukna digoreng lamun memang ibu nyarek museup wayahna tuturkeun ka mana enyi museup ka mana haji luhur cirata miring nyeun eupan anu alus jejer jinjing ku ibu teh kul museup nepi ka jam 3 subuh engke salaki bakal ngomong mah eureun museup teh aya reungiat maneh eureun urang eureun ngan lamun maneh teu eureun tingali ku aing isu balong nu hajat teu dibeakeun di useupan mun lalaki resep joget tong ngamuk oh lalaki resep joget ngeus tong ngamuk naik jeung neng abadi jogetnya jeung artis teu meunang antal lain muhrim sok jeung aing disengekeun aya keneh sok jeung joget teh kudu jigan urang da gelok sound system heula porsi pabetkeun da ieu cai pabetkeun insyaallah salaki lain joget kudu maca ayat kursi jadi nyieun solusi hirup apa lain neangan masalah kalau menjelema geus boga masalah hatena geus rudek punten sahebat-hebatna sagelis-gelisna ibu lamun salaki geus berpindah ke hati yang lain ampura moal harmonis matak salingkuh teh penyakit utama nalika salaki ibu keur nyaah keur bogo ibu digamis ibu ditiung ibu make jaket dikoreh ibu keur bogo mah ayeuna sok geus leungit bogo kajen ibu sareta taranjang kumaha jeung salaki di calana ngewah pos bolon teh eta cirina salaki geus mempar ka hati yang lain ari keur bogo mah kitu ditiung ge kudu dilaan sare oge kudu ulah buni keur bogo mempar ke hati yang lain kajen ibu seksi kajen ibu tatahanjang kumaha jeung salaki di calana ngewah pos bolon nirup beregetekan buah salakina kitu aing mata kerumu sakinah mawadah awurkeun beas kudu ngawur salaki ka pamajikan mere napa lahir napa kok batin dua empon sing kuat mental sabab rumah tangga teh pahit beuheul ladah hasil bakal haram tugas neng dangdan keur salaki kadua idza amartaha ata'atka di mana dititah neng mah wajib patuh tempo Siti Khadijah dititah ku caroge teh atoh hajeun keur tuluy ya Rasul abdi bade kulem ti payun ceuk Nabi teh kela atuh ya Khadijah pangdamelkeun heula cai keur tuluy dititah ngadak-ngadak buringas mangga ya Rasul Siti Khadijah lain bulurah ari bulurah mah ari Siti Khadijah mah keur tuluy dititah ngadak-ngadak buringas ari bukades mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tuluy kamana yang sare atuh jam 11 bang nyeukeun kopi lurah ieu teh istri yang baik lamun kita pasti nurut nah sawarga ku Allah dibukakeun keur saha keur awewe anu patuh anu jadi salaki matak sing aleucreug ka salaki kudu ngahargaan ka salaki teh ulah bahasa teh luhur salaki balik di panyabaan atau usaha rengkuh darengekeun nya rengkuh nalawang pantok rengkuh gitu tok batok teh rengkuh tenang pas saking geugeul kasih ieu aing mudah kudu bisa ngahargaan mereka salaki balik salaki di panyabaan rengkuh bapak geuning sumpi ceklan leungeun tuluy suntangan geus suntangan gek diuk salaki bangun nu capek cokot cai anu tiiskeun bae ka make gula pikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum ka tebet juga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh nu amis budi pamajikan ka salaki ngageunahkeun hate salaki darengekeun tong sok abdi nyaro HP ai pas ababada hate teh kitu mun nya hayang balik teh geus teh manis dibikeun bapak bilih teh acana tepan mangga geura ibak heula ieu anu ieu odol ieu sabun ini salaki mandi beres mandi ibu siapkeun sarung koko jeung kopeah kebutkeun sajadah bagikan raja ulah ai pada dimulyadi disambut ari salaki datang buat ngahancip da ku salaki salat beres salat kuliwat ibu ka hareuk deuk naon deuk nyuuh dina lahunanana eta teh Arjuna keur ibu nu mahasakeun keur ibu nu capek keur ibu nu kusang kesang atlet keur ibu darengekon
Tenang Pak, Bapak pemenang, tenang. Oh, ibu teh ngomong karena lahunan anak bapak, puputan kemang kedaton buah kolbu cenciman jiwa akang hormatin abdi dameun abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumah sa pamajikan can bisa juga bakal menjadi salaki kan sakadar modal cinta ti luhur sosok rambut di handap si badapal hapun dan jisim abdi bisi kira ngabahagiakeun kalau jadi caroge. Kenah mana ya pamajikan gitu. Enggak dari tempat teh eueuh. Da mau belah ditu mah eueuh pisan. Nu aya ge salaki datang ti panyabaan teh kalau ciga ceker menang duit teh. Salaki teh cing atuh kesan ge lu atlet keneh kana duit wah semen setoran. Beres salaki salat, leos ibu ka dapur, bapak hayu urang nenda, bapak hayu urang tua ndak mah teu acan nenda. Man punten teu aya rencana ukur bala-bala 2 sigi kurumpuk 2 sigi tapi tempo huap salaki kuasa gede beureup 2 piring nepi ka kurang keneh kunaon sia tak kuat jiga ngeunah barang dahar lain loba deungeunana tapi tah ngeunah eusi hate bapak hajat loba deungeunah tapi wayah kieu can dahar teu ngeunah eusi hate sieun urang can datang tanya nya ngeunah barang dahar mah ngeunah hate lain deungeunah kajen daging ayam aya sate aya tapi ibu mah cobrot wae moal ngeunah di dahar. Ayo usaha leutik barang hakar hayang daging sero sia mah. Deuk ngeunah Pak moal. Kajeun pedak huluna, kajeun bala-bala 2 siki, kurupuk 2 siki, cenget jalujur 2 siki. Tuang salaki sagede peureup 2 piring kurang keneh. Nah, tah ngeunah hatena. Matak ibu teh boga kewajiban ngageunahkeun hate. Ai di dieu mah heueuh ungeuk. Ieu mah ustaz kitu udah ngeteuy. Bagaikan raja. Jawab ibu, ada kurang gitu kasalaki gitu ada ngan salaki nak kudu nu kumaha heula atuh kunaon si kareneong kieu salaki nak kudu salaki nu bener-bener tanggung jawab kalau jadi pamajikan lain ukur hayang ngeunahna wungkul. Lalaki nu hade teh lalaki nu tanggung jawab ibu. Imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh pungorong boga gelang aya peh jamin bisi hayang jajan ta ieu cecehna bisi balanya ta ieu artosna bisi bade pangaosan ta ieu raksukanana eta teh kewajiban babengok lalaki. Hidup lalaki. Tempo bobotohna budak. Darenge. Edek ibu ge kasalaki gitu kan salakina tugasna kudu kumaha nu tanggung jawab hafizat ka balik ka nafsi awewe mah kudu bisa ngajaga diri ngariksa awak teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki teu meunang ngasupkeun jalu tanpa ayana salaki ahoy rongko atuh bomoto hoy bae teh kajauhan atuh kada renge kan itu pas seaun sih kan tong ngasupkeun lalaki tanpa sepengetahuan salaki tong kaluar ti imah tanpa izin ti salaki hadisna tempo boro-boro kaluar ti imah puasa wae teu diizinan ulah tah di dieu aya Pak Ustad asli puasa wae teu diizinan ulah matak nu ngaran ibadah teh lain ieu Bang tuh nu di imah. Nah, aman teu pangaosan cek salakina bapak apaan pamit teu idi-widian mah teu kengen kaluar di bumi pan bapak teu acan ngawidian heukeun bae da geus kagok ayeuna mah tuh ibadah nurut ka salaki coba ieu teu diizinan ge maraksa beres gitu atuh ayeuna mah urang tuang we dekul barang dahar beres silih kegeupan ibadah lain coba ieu salaki ibu keur pepelengkingan na kursi penting ieu nungguan ibu balik sangu eueuh cai eueuh masak acah eta demi pangaosan Ustaz Nana balik ibu di penelengan di mana ibu kapancing ngali ka peneleng salaki di mana gaya kieu pangajian eueuh kaera da sia mah ari kades dara datang MUI datang siap eta ladang ngaji nah jadi nyarekan salaki matak ibadah lain nu katempo ibadah lain nu kadenge tapi ibadah mah nu karasa matak lalaki kudu mere napa lahir napa batin neng kudu dandan keur salaki
kudu nurut ka salaki, ngajaga kehormatan sakitu, sakinah mawadah beres. Bener? Abdi mah ya duit teu moal dibawa. Wah, deuk dibikeun. Deuk dihitung heula tah. 1, 2, 3. Tapi dibikeun aku mah cek hati urangnya. Tong milu protes merek henteu. 4, 5, 6, 7, 8, 950 hayang 1 juta 50 duit itulah. Boga teh 50. Berapa mau hayang 1 juta? Nah. Aduh, Bu Haji tadi dieu. Bibi abdi ya mah, Bi. Lama. Atuh lain tadi ngomong-ngomong tuh. Ieu teh bibi abdi. Nitipnya bibi abdi diserek calon lurah. Bi, nuhun. Bibi, pokoknya orang-orang merek duit langsung di aku bibi. Ya teh 1 juta, jadi mah hayang 1,5 juta teh kurang kene 5. Sok dibikeun kaduaan ya. Baik. Tambahan aja. Era aing ngomong wae teu merek. Teu nyokot nu gede deui. Cicing. Abdi mah di dia ya Masjid Agung teh. Pada kayam nu mana? Pada kayam punten. Tidak sih. Ya pada kayam teh. Oke. Pada kayam anu sok ngimaman di masjid pada kayam saha? Pak Ustaz mana? Loh nya. Asli orang dia. Pak Ustaz punten ka dieu Pak Ustaz. Hampura abdi mah demi Allah Pak. Sing pada kayam, ieu mah keur pada kayam nya tong dibeja-beja pek dibelikeun kan rokok. Mei urusan mei pasti tong dipikiran. Dua, halo. Bu, 1 aja, Bu? Oke. Pak, hapunten abdinya. Hampura abdi. Ya, sok saepkeun aya nak. Hapunten, pun lanjut. Hampura abdi. Amin. Tak ieu mah si Ma eta dah. Aing bayar turun we. Ma, berma. Pek jajankeun kana cimol. Ya udah hayangnya. Gus beak, gus tong ada deh beak. Jangan udah dagang gitu. Apunten abdi. Aduh, punten ah. Nya sami-sami aduh. Kurang nama capek we bungkul. Kan bae Ibu. Ngan bisi aya anu tadi hatena suudon. Urang nyanyi tuluy disawer, bisi garoreng hate. Tira hadeup tobat euy. Ibu, Bapak sadaya simpuring tos jam 10 geus meujeuh kuring wangsul tadi dia kasih mau teh 3 jam sing sarehat sadayana panjang umur marak milik deukeut rezeki anggang balai jauh cocobi malahan ayeuna sakedap deui urang teh ngareupan bulan Ramadan aya 2 nu ku Allah diistimewakeun hiji salat 2 puasa salat geus ngahapus dosa manusia puasa ge geus ngahapus dosa manusia mata urang teh muga-muga umur urang sing nepi kana bulan Ramadan sabab rumasa baroga dosa neng sing sakinah mawadah warahmahnya mudah-mudahan sing arawet rumah tanggana atau doakeun abdi oge sok ibu ngadoakeun abdi geus naon amin sing sehat amin menang jodoh amin terus panjang usaha nuhun ibunya nuhun sing tepang deui umangke we sakit nu kabeh hatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumpur di baris hampurana paralun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura nu katada luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Haturkan ribu nuhun laksa ketika pijahan kekarsana al-mukarram Ustaz Nanda Gerhana anu parantos masihan pituah-pituahna anu pamudah-mudahan agung manfaatna khususna kangge diri pribadi umumna kangge urang sadaya atuh pamudah-mudahan mantena sing ngarasahat poe suswa oge sing diapi dijaring ditantayungan
ku welas asih rahmat sareng maghfirahna Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke atuh anu salajengna acara anu terakhir nyaeta acara doa bersama anu bade dikapayunkeun karsana Al Ustaz Ade Sahwar. Oke satacana pribados salaku penata waktu oke pengatur acara sejak unjuk undur diri pilih teh aya kalopatan dina Sumarios tiluhur sausap rambut dugi ka handap saimbas dampal nyuhungkeun dihapunten anu saageun-ageunna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad wa barik wa salim ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi balighul wasilah. Rabbi fa'na bima alamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatilana fi dina. Tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'alimin antarsuknal wasi'ata wa antarsuknal amanata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan.